Mapag mudik Lebaran 2024, Pemerintah Kabupaten Bandung ngokolakeun apel pasukan babarengan jeung 334 personel gabungan TNI di Lapang Upakarti, Kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung, poe Senin isuk-isuk 1 April 2024. Minangka tarekah keur ngamankeun arus mudik, Bupati Mahing kendaraan sumbu genep ngaliwat jalur Kidul Nagreg H-6 Lebaran. Mapag mudik Lebaran, Bupati Bandung Dadang Supriyatna babarengan jeung sajumlah yang petugas gabungan langsung ngecek sakumna pakakas turta kalengkepan petugas kaasup kendaraan anu bakal digunakeun di jalur mudik Kidul Nagreg. Meh 334 personel gabungan anu ngawengku Dishub, TNI jeung Polri dikeprikeun di 8 pos pengamanan perbatasan sarta 2 pos kasalametan minangka tarekah pengamanan lalu lintas turta angkutan dina mudik Lebaran tahun 2024. Bupati Bandung Dadang Supriyatna ngebrehkeun kalengkepan sarta petugas anu dikeprikeun sayaga ngamankeun mudik Lebaran 2024. Dumasar kana pangalaman jalur anu remen gegek nyaeta di leuweuk Cileunyi, alatan jalur segitiga emas nyaeta pasalingsingna kendaraan ti Sumedang, Bandung jeung Garut. Sanajan ayeuna tol Cisumdawu geus dibuka tapi petugas bakal dikeprikeun di eta leuweuk secara maksimal. Pasukan 334 yang tentunya kami sudah dipersiapkan mendistribusikan di 9 titik pos pengamanan perbatasan dan juga 2 pos titik untuk keselamatan yang tentunya secara personil dan kelengkapan dan sebagainya kita sudah dipersiapkan dan termasuk nanti penggabungan dengan TNI dan Polri yang ini berkolaborasi dan pada akhirnya setiap titik ini kita dipersiapkan pasukan yang sudah tetap. Bupati Ngembohan pihakna ngembarkeun pamahing kanu narumpak kendaraan sumbu genep ngaliwat ka jalur Kidul Nagreg tisaprak H-6 Lebaran sangkan patalimarga mudik henteu kaganggu. Rezitia Prasaja, Bandung TV.